Bismillahirrahmanirrahim. Babud dohiyati hartosna ari ieu eta bab buat mertelakeun kurban wal aqiqati sareng akekah. Ad-dohiyatu ari kurban eta sunnatun muakkadatun sunat muakkad hukumna fi jami'il jihati dina sakabeh pirang-pirang jihad. Wa yazidu sareng tambah naon takiduha muakadna itu dhohiyah fi hakil hujaji dina hakna jalma anu munggah haji bimina di tanah Mina. Wa yadkhulu sareng kaasup naon waktuha waktuna itu dhohiyah ida tolaat di mana-mana bijil naon asyamsu panon poe wa mado sareng ngaliwat naon zamanun waktu yasau anu lega itu zaman. Sholatal idi kana sholat id wa khutbataihi sareng kana khutbah dua na itu id wa yastamiru sareng tetep naon adzaun migawe kurban ila guru bisyamsi nepi ka surupna panon poe akhiru ayyami tasriki dina akhir pirang-pirang poenan tasrik as-salasati anu tilu itu ayyam. Paman mangka ari sahabai jalma eta dzabaha samang-samang samencit itu man dohiyatahu kana kurbana itu man qabla dukhuli waqtiha dina samemeh asup waktuna itu dohiyah lam taqo mangka teu tumiba lahu ka itu man non dohiyatun kurban. Wakada sarengnya kitu lam tako man ari sahabai jalma eta dzabaha samang-samang samencit itu manha kana itu kurban atau dohiyah ba'da khuruji waqtiha dina sabada kaluar waktuna itu dohiyah illa ida nadaro angin di mana-mana nadar itu man dohiyatan kana kurban muayyanatan anu ditangtukeun itu dohiyah au dohiyatan atawa kana kurban fi dimmatihi dina tatanggunganana itu man summa ayyana tuluy nangtukeun itu man al manduro kana anu dinadarkeun wa akhoro sareng ngahirkeun itu man adzabaha kana mencit hatta khoroja nepi ka kaluar naon al waktu fa innahu mangka saenyana kalakuan sareng tingkah eta yalzamu mistihu ka itu man ba'dahu dina sabadana itu khurujul waqti wa yakunu sareng kabuktosan itu khurujul waqti eta qodoan jadi qodo wa yahrumu sareng haram non takhiru tabahil wajibati ngahirkeun kurban mencit kurban an wajib an waqtiha jauh tina waktuna itu wajibah bila udrin kalawan teu aya udur wala tasihu sareng teu sah naon tadhiyatu kurban illa bil an'ami angin kalawan ingon-ingon. Wa abdoluha sareng ari pang abdolna itu an'am eta ba'irun onta summa baqaratun tuluy sapi summa satun tuluy domba wasab'u siyahin sareng ari 7 pirang-pirang domba eta abdolu leuwih utama mim ba'irin tibatan hiji onta wadonu sareng ari domba eta abdolu leuwih utama minal ma'zi tibatan embe wayasihu sareng sah bidzakari kalawan sato anu jalu wal unsa sareng sato bikang illa ingkanat angin lamun kabuktosan itu unsa eta hubla anu kereuneuh wa dzakaru sareng ari sato anu jalu eta abdolu leuwih utama pa in kasuro tuluy lamun loba naon najwanuhu ngajalanganana itu dzakar pal unsa mangka ari bikang allati anu lam talid anu teu ngajuru itu unsa eta abdolu leuwih utama minhu tibatan itu dzakar wal mujzi'u sareng ari anu nyukupkeun minal ibili tina onta eta ma perkara tamma anu sampurna lahu ka itu ibil naon khamsu sinina 5 pirang-pirang tahun wa dakhala sareng kaasup itu ma fissa disati dina tahunan kagenep wa minal baqari sareng tina sapi wal ma'zi sareng embe eta ma perkara tamma anu sampurna lahu kana itu ma naon sintani 2 tahun wa dakhala sareng kaasup itu ma pissa lisati dina tahunan katilu wa minadoni sareng tina domba eta ma perkara tamma anu sampurna lahu kana itu ma naon sanatun satahun
au askoto atau murag naon sanayahu dua huntuna itu ma ba'da sitati ashurin dina sabada genep pirang-pirang bulan wala taji'u sareng teu cukup naon ma perkara pihi eta tetep dina itu ma jarobun ari budug walau yasiron sanajan kabuktosan itu zarob eta anu saeutik walama sareng teu cukup naon perkara fihi eta tetep dina itu ma hazalun ari begung aw arzun atawa ingkad aw aurun atawa pecak aw marodun atawa gering bayanun tur hayawan anu jelas walama sareng teu cukup naon perkara in pasola anu pisah minhu tina itu ma naon juz'un juz' makulun anu sok didahar itu juz' walau yasiron sanajan kabuktosan itu juz' eta anu saeutik illa khosia angin anu dikabiri wayah rumu sareng haram naon al aklu ngadahar minadh dhahiyati tina kurban al wajibati an wajib itu dhahiyah wayajibu sareng wajib naon at-tasadduqu nyodakohkeun biha kana itu dhahiyah kulliha tegesna sakabehna itu dhahiyah wa sunnatu sareng ari sunnatna eta aya kula kudu ngadahar itu jalma minadh dhahiyati tina kurban al masnunati anu disunnatkeun itu dhahiyah wal abdolu sareng ari anu leuwih utama eta al aklu ngadahar min kabdiha tina atina itu dhahiyah wayajibu sareng wajib naon at-tasadduqu ngasodakohkeun bijuz'in kana hiji juz' min lahmiha tina dagingna itu dhahiyah nayan halna atah wal abdolu sareng ari anu leuwih utama eta at-tasadduqu nyodakohkeun biha kana itu dhahiyah kuliha tegesna sakabehna itu dhahiyah illa luqoman angin huapan ya tabarroku anu ngalap barokah itu man biakliha ku ngadaharna itu luqoman fa illam yaf'al mangka lamun teu migawe itu jalma kana itu uklu tasaddaqo mangka gawe sodaqo itu jalma bisulusiha kana sapertiluna itu dhahiyah wa ahda sareng ngahadiahkeun itu jalma sulusaha kana sapertiluna itu dhahiyah wa akala sareng ngadahar itu jalma sulusaha kana sapertiluna itu dhahiyah was sunnatu sareng ari sunnatna eta ayyada baha kudu mencit ha kana itu dhahiyah saha ar-rajulu lalaki binafsihi kalawan diri na itu rajul wa ayyah doro sareng kudu hadir adzabaha kana mencit sahaman jalma lam yadbah anu henteu mencit itu man binafsihi kalawan diri na itu man wa yusamia sareng kudu maca bismillah itu man wa yukabiro sareng kudu maca takbir itu man Allah taala ka Gusti Allah taala inda dabhi dina nalika mencit wa yusolliya sareng kudu maca sholawat itu man wa yusallima sareng kudu maca salam itu man ala nabi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paslun wallahu alam bisawab.